jalan-jalan eta kabanjaran cekokom aya cekokom di dia aya. Mudah-mudahan cekokom sing panjang umurna bari sehat amin. Ya robbal naik taksi kehujanan ka pangajian mah ka pangajian ngan kasalaki anger ngalawan loba nu di dia ngalawan kasalakina loba panghampura Allah hayang tapi kasalaki molotot betul. Komo salakina ningang nete semplak nincak semplek neangan duit sulit neangan gawe hararese pan ayeuna mah disebutna oge zaman ceuk sawareh ayeuna teh zaman edan hahargaan naraek teu katahan bensin solar gas LPG kitu deui kadaharan gaji leutik teu imbang jeung kabutuhan anu diimah pamajikan ngabaeudan mata kriet kana sirah nyanyautan biaya 10.000 teu mahi eujeng tiluan jang nombokan kapaksa nyiar injeman aya BLT kuring mah teu kabere beas raskin teu kabagi malah ngasin hirup nu ripuh beuki ripuh nu senang beuki senang bener cek batur zaman teh zaman edan nalika salakina teh semplak nincak semplek neangan duit sulit neangan gawe hararese gawena ti esuk meluk ti jauh ti jeung sare teu sarepan museup ayeuna mah aya di dieu tukang museup aya loba. Mudah-mudahan tukang usep berkahna peringatan Maulid Nabi sing bangenan amin. Ya robbal wa tarik tukang usep amin ya. Alhamdulillah. Tapi kumaha kanyataanana Bapak? Nalika salakina teh semplak nincak semplek neangan duit sulit neangan gawe hararese gawena ti isuk meluk teh jauh ti jeung sare Gusti nu Agung. Eta bibir pamajikan kuat nyiniran ka anakna teureun-eureun majarkeun wayahna kejog deui wayahna jengkol deui wayahna bapa sia teu digawe gawena sare wae isuk-isuk sare berang sare penting ulah kitu Bu ridho Allah jauh ridho Allah tergantung ridho nasala alhasil lamun ibu hayang menangkeun ridhona Allah kudu menangkeun ridho nasala teu kudu jauh-jauh hayang menangkeun ridho nasala kima idana dorta ilaiha sarotka sing daek seuri di mana ditinggali ku salaki dalam rangka idhar surur ngasupkeun pangbubungah kasala. Kitab uku dulu jen ibu mengatakan sakali seri kasalaki insya Allah jaminan pahalana 1000 rahmat alhamdulillah 2 kali seri 2000 rahmat alhamdulillah mata kengsing daik seserian rek aya rek eueuh salaki seri we hayo ningang salaki aya insya Allah keng pahala ningang eueuh mah nya anu gelo Allah Rabbuna Karim ongkosieun ku neraka tapi kunaon jalan kana neraka bet dikeureuhkeun betul. Lamun urang bener-bener sieun ku neraka hayang dihampura dosa ku Gusti Allah yuk urang tingkatkeun ibadah pengabdian diri ka Gusti Ustad urang dieu ge apaleun urang dieu ge nyahoeun ngaran ibadah teh ngabaktikeun diri ngabdikeun diri ka Gusti Allah ngan anu diteangan teh Ustad belaan dina acara peringatan Maulid Nabi diayakeun acara sapertos kieu betul dina peringatan Isra Mi'raj kadang tahun baru Islam nuzulul Quran kadang-kadang sok nepikeun kamu manggil mubalik nu kondang nu kandang diundang betul
Di Garut Kang Jujun Junaidi, di Jakarta anakna Jainuddin MJ, atuh penting di dieu mah ayeuna Jainuddin mencret. Ngan anu diteangan teh Ustad kumaha carana, kumaha motivasina, kumaha doronganana sangkan istiqomah ibadah. Bejaan tong. Bejaan tong. Apakah harus saya bejaan pakai kalimat yang gurih-gurih nyoy? Aduh, eta teh punten ece ladang nonton TV. Sim kuring mah tara nonton TV ngan pamajikan osok kuring sok maturan. Keur istiqomah ibadah, jawabanana man arrafa nafsahu faqad arrafa rabbahu. Man sing sahawai jalma rek bapak-bapak rek ibu-ibu arrafa nu geus ganyaho nafsahu kana dirina sorangan. Fi aina ila aina timana asarek baliknya kasakot manjing kana pila maedakeun makna tapi nyata-nyata geus nganyahokeun si eta jalma robbahu ka pangeranana yakni Gusti. Hartina hayang nganyahokeun Allah bari urang tetep renggenep dina jalanna yakni ibadah teh ngaranna titenan we diri urang cek bahasa nasional nama introspeksi di ulah wakan ningali lautan yang begitu luas, gunung anu menjulang tinggi, tatangkalan anu hararejo, tempok madiri urang, lamun urang geus nganyahokeun kaayaan urang nu sabenerna, insyaallah urang bakal nganyahokeun kaayaan Allah anu sabener-bener nu nyiptakeun urang ka alam dunya teh nyata Gusti. Tinata taneuhna dikumahakeun dimple-mple di kosieun comro nya bener nu nyiptakeun urang ka alam dunya teh nyata Gusti anu ngagaduhan sifat kasampurnaan wajib ku urang diuningakeun jumlahna aya 20 bener tina taneuh tapi lain berarti taneuhna diemple-emple taneuhna teh dipelakan oleh berbagai macam tumbuh-tumbuhan ana geus jadi beutikna geus jadi buahna pek arala nu perlu diasakan-asakan heula tuluy lebetkeun kana lamai geuling ku huntu sina liwat ti korok sina cicing dina jero beuteung ampasna jadi koron jadi kotoran saripatina jadi nutpah rejeng darah jadi nutpah rejeng darah sing salalagar urang sadayana teu pejabat rakyat teu kiai teu santri sarua ku Allah diciptakeun daripada nutfah alias cai mani geuleuh teu euy hina teu hina bawani ku hina-hinana eta cai mani di mana-mana nempel kana carana urang pantong boro-boro ku batur kudu bogana oge geus dijingjing betul alah ieu barara de cai mani ieu cai mani kira-kira didagangkeun laku moal dipikir-pikir mahargaan kene nog betul komo nog hayam kampung di ala kokonengna dikucek jeung madu rasa eta teh manfaat teh jang bapak-bapak manggurih-gurih bahkan punten bapak ibu jisim kuring gara-gara ngaloklok nog hayam kampung di ala kokonengna dikucek jeung madu rasa aduh memeh asup ka kamar teh kuat kadon sisiniran heula awas nyai ulah reuas lamun aya anu heuras sagede buras eta teh urat nu heuras pamajikane malam di kamar atuh akang oge ulah bendu lamun aya anu munu sagede bolu eta teh kulit malulu sing salalagar urang sadayana teh diciptakeun tina barang anu hina tetapi tempo sifat kudratna Allah kakawasaan Gusti Allah urang sadayana diciptakeun ku Allah Subhanahu wa taala dengan postur tubuh yang amat sangat sempurna alhamdulillah lain anggota badan urang anu sempurna wae tetapi aya akal anu sehat tur sampurna nu tugasna eta akal bisa misahkeun hak jeung batal nu halal jeung nu haram nu hade jeung nu goreng alhamdulillah atuh kari-kari Allah Subhanahu wa taala
ngagelarkeun urang ka alam dunya bari dibere wujud-wujud sampurna, akal-akal sampurna urang tebebas kataklik kaiket kabeungkeut ku syariat Gusti Allah. Ibadah teh ngaranna terutama ibadah salat anu 5 waktu. Betul? Sok sarolatara, sok sarolatara. Jisim kuring yakin urang dieu moal sapati-pati ngayakeun peringatan Maulid Nabi ari salat tara mah. Betul? Ngan ieu mah hikmah tina ieu acara, yuk urang sadayana urang tingkatkeun ibadah salat anu 5 waktu. Bu tarunuh jang, tarunuh jang. Salaki urang sok ditita salat berjamaah ka masjid tara, sok ngawaro tara, takol ku gayung teu ngawaro mah. Betul? Uih di masjid sok dipapagkeun tara ece, tara wae urang dia ya. Engke mah salaki urang balik salat berjamaah di masjid papagkeun ku urang siap, mapagkeun salaki teh kieu ya. Pandangan muntang kana panto, sampean taikeun kana kursi sabelah, rok singsatkeun, cek ibu haturan wang caroge pilih akang cara rape mangalalason singsase kunyai urang pepene. Sim abdi sejang ngabakti ka akang caroge abdi dina siang oge wengi manawi akang priyogi. Mun akang gaduh kahoyong kanyitong isin ngomong mangga hoyong-hoyong bangkong. Da moal tengah geter atuh ibu. Salaki balik salat berjamaah di masjid dipapagkeun ku awewe model kitu beres mapagkeun salaki nyuuh kana tuur salaki kade ulah luhur ting bisi macok. Ngentah hampura osok tara, osok tara. Paling alus pak pamajikan urang ngentah hampura teh salep tiap lebaran setahun 2 kali. Betul? Eta oge cukup di dapur bari samutut ku beuleum ulen teh. Tapi kitu oge alhamdulillah matak yu ibu caroge urang piwarang salat berjamaah ka masjid, murang kalih urang piwarang giring jeung ramana salat berjamaah insya matak yu urang sadayana urang tingkatkeun ibadah salat. Nah atuh bantuan euy sakedeung deui teh urang tingkatkeun ibadah salat, tepatkeun dina awal waktu, ulah di engke tulung tung dar. Allahu akbar, Allahu akbar. Genaheun teu? Masih teu genaheun we kitu. Tinggal ngahejeun ieu teh. Ayo atuh ari geunaheun mah Bapak, urang ngalet-ngalet ngabandalet gembat-gemat jatang pindang dulur urang ka mas. Arek naon? Nempenu adan pan geunaheun. Biasana mah tara kieu bel ancul jol dina lawang pantol jeung janela beres we adan baralik deui salat mah henteu. Ngan insyaallah ngadenge adan geunaheun mah kadua kali katilu kali nama mampu jeung ngalaksanakeun salat-salatna. Betul? Insyaallah di dieu mah alhamdulillah masjidna oge sae megah, para kasepuhanana pangersa kasepuhanana masih kene masih kene sehat alhamdulillah, santri masih kene seueur suantena sararae alhamdulillah. Tapi kumaha realita zaman ayeuna tinggal di nu sanes, bujeng-bujeng ka masjid ningali ge sangeuk, atuh dan ningali kohkol swing bedung kohok nu adan aki-aki komo subuh mah. Betul? Takol kohkol jeung bedugna teh black belum. Allahu akbar, Allahu akbar. Beres teh adan bujeng-bujeng no salat nu ningali ge eueuh jengkel tungtungna digero saurang-saurang. Maneh teh gerah hararudang euy hegera ka masjid baturan aing keung sorangan. Alhamdulillah di gero madararatang opatan aki-aki unggul atuh di masjid teh ngagunuk aki, nu adan aki, nu ngagero aki, imamna oge aki. Pemuda